Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. واشف جميع أسقامنا بحرمة القرآن وتمم أملنا ببركتك وأهون علينا سكرات الموت بجاه القرآن الكريم يا رحمن يا رحيم اللهم ارزقنا أذان القلب وحب القلب سنة وتسنة من الإيمان اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه على نبينا العفا وبعدد كل حرف ألفا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا من بعد الكتاب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والله أعلم بالغيب. Surat An-Nuka 28. Surat Al-Qasas pada surat An-Naml, surat Al-Qasas. Al-Qasas teh bilang kisah cerita tetapi tina kisah para nabi, para rasul ketika ngadakwakeun agama, nyampaikeun agama ka umatnya, kisahkeun ku Allah. Terutami anu mana eta kisah teh anu bakal terulang sabada dengan eda dinten kualitasna. Ieu surat Al-Qasas ayatna ayat 88 ayat, hampir 90% lungsur yaitu di Mekah dan sebat surat Makkiyah, dan lungsurna sabda acan Rasulullah hijrah ke Madinah, kecuali ayat innalladzi farada alaikal Qur'an laradduka ila ma'ad. Eta mah lungsurna di Juhfah, daerah Andalus Mekah sareng Madinah. Ayatna 88, kalimatna sekitar 440 kalimat. Hurufna kirang langkung 4810. Luar biasa ini Ibnu Abbas yaitu menjelaskan tentang ayat kalimat begitu dina ayeuna ieu surat Al-Qasas. Idawu Allah Qasim. Memang pada umumnya Imam Suyuti nafsirkeun teh wallahu a'lam bimurad. Aya anu hafal atau fitra karena maksud ayat Qasim. Upami Ibnu Abbas mah tokna sok anuna nafsirkeun tokna eta singkatan tina asma Allah Tawalah. Tawalah. Sina'u minna malak itu malakahu. Dan tawalah barahan dan sifat taul teh Allah maha beunghar bari barahan. Allah teh gaduh sagala-galana bari barahan. Ari barahan teh teu disuhunkeun ke masihan. Aya jami anu barahan. Ini barahan eta teu disuhunkeun ke masihan. Benten sareng jami anu hadir suhunkeun teh teu masihan. Ya ka mana? Upami
sebenarnya ari tawalah mah paduan tina goni sareng mugni gitu nya. Goni sareng mugni. Enten goni nu maha beunghar, al mugni anu ngabeungharkeun. Ta ari tawalah mah nya maha beunghar, nya barahan. Ngan ieu taul teu aya dina Asmaul Husna. Ayanya upami ku urang nu 88 itu sifat Allah taul aya. Tapi dina Quran aya. Dina surat naon aya. Taul. Nah, sin kagagahan, sinuhu kagagahan. Itu aya di dina Asmaul Husna, lapad ayana si sanau. Atanapi kaluhuran Allah, itu katinggian Allah. Malakuhu bina eta kerajaan Allah. Tapi Allah sebagai ayeuna itu penguasa mutlak. Teu aya anu mempengaruhi. Teu aya wakil, teu aya nu ngangkat. Itu mutlak. Allah sebagai ayeuna penguasa. Makanya kalimat-kalimat atanapi ayat-ayat sepertos anu di awal surat ieu sok dianggo doa margi isi kandungan nama Asmaul Husna. Jenengan Allah anu indah anu sae. Seueur ya sabaraha surat diawali ku ayat mutasyabihat anu memang sebagian para ulama menyebutkan ayat itu terbiasa ditakwil, terbiasa diterjemahkan secara langsung. Tilka ayatul kitabil mubin. Ari ieu ayat anu aya dina kitab tegasna Al-Qur'an, ayat-ayat Al-Qur'an al-mubin eta anu nyata, eta anu pertela atanapi ngajelaskeun bil halal wal haram. Itu karena perkara nu halal sareng nu haram, wal amri bil nahi oge ngajelaskeun tentang perintah oge larangan. Nah Al-Qur'an nya eta banyak. Dan ieu Al-Qur'an teh ayat-ayatna ngajelaskeun tentang hal-hal nu halal sareng nu haram. Itu karena ngabetankeun mana nu halal, mana nu haram. Teten ari nu halal itu madalla ala filuhu. Itu sesuatu anu aya dalil kana halal. Sebabkan halal ke sabab aya dalilna, aya keteranganan halal. Ya kitu deui disebut haram madalla ala haram. Nah, sesuatu anu aya dalilna tentang haram. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Saur Nabi perkara nu halal eta jelas, nu haram jelas. Wa ma bainahuma umurun mustabihatun. Itu perkara anu aya di antara halal sareng haram eta disebutna mustabihat. Subhat. Itu subhat. Dan aya istilah barang subhat. Mudah-mudahan nemu ayeuna barang anu memang kata barang teh tantos aya nu karugna. Eta teh barang sakeun nemu artos, eta teh barang subhat. Itu nemukeun ayeuna itu peuyeum satolobong eta teh subhat. Sabab pasti aya nu gaduhna gitu. Kata Nabi tina ayeuna solokan menang lauk emas itu 5 kilo misalkan. Namina lauk emas mah pasti aya nu miarana. Nah, sana aya disolokan mungkin pamit. Itu eta teh itu. Teu jelas halal sareng haram sebab subhat.
subhat. Janten upami urang teu apal halal haramna berarti subhat. Ngan saur Nabi upami urang itu nuang barang subhat itu barang subhat janten kebiasaan lami-lami kana haram sapertos seorang pengangon itu ngangon muning dina galangan tujuanana mah sina ngahakanan jungkut dina galangan lami-lami makanana unta kana pare batur sami urang tekeng ngabiasakeun anu subhat sabab lami-lami mah bakal tiba kana haram itunya tamsilna itu dina hadis arba'a tapi da teu tiasa dipungkiri ayeuna mah rezeki teh terang itunya tuangun Pak terang pasti halal sareng haram itu ayeuna mah ngabentenkeun halal teh ada sanes kenging mau gitu. Ini halal padahal sanes kitu kan janten ari nu halal mah terang melakna terang asal muasalna eta halal modal beas di mana asalna itu meserna dagangna apal jujur gitu susah matak upami ayeuna urang itunya hoyong ngajantenkeun turunan wali saur para ulama hoyong janten turunan gaduh turunan wali teh dipersiapkeun 200 tahun ti ayeuna 200 tahun kapal teh pasti aya turunan urang teh janten wali naon margina eta faktor makanan itu faktor makanan paling anu sulitna sabab kapungkur aya istri wali anu itu anjeunna nuju nyiram hoyong anggur eta anggur teh baru arasak gitu kan kita bintaeun nah begitu ngajan teh aya nu gaduna cenah dipetikeun pas dipetik teh udah ka anu gaduna ngancek eta petik teh ngalamun itu ical rek sabara derek di atosan gitu ngan ngalana tah acan wawatos ituan ku anjeun dikersakeun teh urang kalina teh bodoh gitu bodoh sabab naon tah metik anggur tanpa pamit itu tanpa wawatos sekalipun sumping teras ayeuna itu teh tamada udah hari nu gaduh dengan tos dituang ka mana geus teh dihalalkeun tetep eta teu ngalubarkeun kana hukum Allah itu sareng nu gaduhna mah tos bebas tapi sareng hukum Allah kena itunya kena sanksi sehingga asbab nuang eta padahal bade di atosan bade dibayar sabar-sabar tetap aya sanksi sehingga ceritana eta murah kali murah itu bodoh asbab tuang yang gitu nah murah itu apa jujutanana Al-Quran ngajelaskeun kami urang gitu laras-laras itu barang tuang anu halal gitu biasa bakal aya calon wali banyak nu pertama nabi ya ayuhan nabi kulu itu ya ayuhan rasul kulu min thayyibat nu paling awal nabi rasulnya diparentahkeun ku Allah barang tuang anu halal namanya wa malus sholihan itu sok ayeuna amal saleh itu termasuk ka urang gitu ya ayyuhalladzina amanu qul thayyibat ma razaqnakum jalma-jalma iman arajeun kudu nuang anu halal thayyibat anu sae bari halal eta nu awal pertama tuang eta pengaruhna luar biasa luar biasa. Natlu alaika min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqq
Natslu macakeun kami alaika ka anjeun wahai Muhammad binabai Musa maksana macakeun ieu ngawahyukeun Allah kitunya ka Rasul tina cerita lalakon Musa wa Fir'aun jeung lalakon Fir'aun itu lumana Nabi Musa ngagaduhan musuh Nabi Fir'aun bila hak kalawan sabenerna itu hak gitu ya. Maksana sanes bohong eta cerita nyata itu ku Allah dicarioskeun dina Al-Qur'an nyata itu bahkan sesuai saran bukti sejarah bukti ayeuna nu aya gitunya di itu tilas patilasanana padumukan itu Nabi Musa oge Fir'aun liqaumi yu'minun eta kisah teh anu salaresna itu liqaumin kanggo kaum yu'minun anu ngabenerkeun anu ngayakinkeun kana ieu Al-Qur'an upami jalmi yakin kana Qur'an sareng kana karasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ieu kisah teh hak laras terjadi itu sanes dongeng kisah. Nah, maka ku Allah dicarioskeun sakelubit inna fir'auna ala fil ard nu pertama saestuna Fir'aun ala eta kumuluhun Fir'aun fil ardi di muka bumi oh kisah teh Fir'aun teh kumuluhun sombong takabur bahkan itu ngaku dirinya sebagai pangeran wa ja'ala ahlaha syi'a teras ngajadikeun Fir'aun ka pendudukna syi'an eta anu itu pecah belah bagi sebahagian ditindas sebahagian teu itu Bani Israel pan ditindas dijajah nah waktu harita kaum Kipti di anak emas teh sabab ikuti keturunanna pecah belah sebahagian ditindas sebahagian yastad'ifu ta'ifatan minhum yastad'ifu ta'ifatan minhum ngahinakeun Fir'aun ta'ifatan kasa kelompok minhum ti ahlaha pendudukna eta Bani Israil tanagina diperas diparak dan dipasihan Tuhan itu sengaja munamina kerja paksa bahkan yudhabihu abna'ahum Fir'aun mencit itu murang kali pamegat di kalangan Bani Israil dipencitan Pak dirajia upami aya anu kakandungan teh itu bade lahir di antosan itu upami kelahiranana pamegat dipencit wa yastahyi nisa'ahum sareng antep sina hirup murang kali istri di kalangan Bani Israil sabab cek para peramang bakal aya hiji budak lalaki anu itu ngahancurkeun kana karajaanana maka kanggo antisipasi tindakan preventif Fir'aun ngarajia setiap bumi anu aya urang kali pamegat dikuncikan itu maka sababaraha tahun berjalan kumargi itu katinggalna itunya perbandingan istri pamegatinya lebih pisan maka raja itu diundur tina 1 tahun sekali jantan 2 tahun sekali itu musuh atuh istrinya daripada pamegat luar biasa eta sabab dukunnya innahu kana minal mufsidin saestuna Fir'aun eta termasuk jalma anu berbuat ngaruksakan di muka bumi eta jalmi teh nya didolimi di ayeuna dijajah
pamagat putra pamagat dibunuh masalah atau teu saimbang. Tapi sadayana ge dados aya takdir Allah kan. Justru ku kejahatan Firaun eta teh aya nu dimaksud ku Allah teh. Itu matasnya setiap kenikmatan gitu Pak. Inna nikmat itu nya muqarrana saur para ulama itu muqarrana alal bala. Janten kenikmatan eta sok disertai ku ujian heula. Ujian musibah. Padahal di balik eta teh aya hikmah teh. Geus Bani Israil awal nama dijajah gitu nya, ditindas itu tanagi nahu diperas gitu nya. Seueur anu mawa. Tapi saur Allah wa nuridu jeung maksud kami anamunna itu kana mere anugerah kami alal ladina studaifu fil ard kajalma-jalma anu ditindas di muka bumi itu. Janten kami terek mere anugerah ka kaum Bani Israil. Itu ku asbab ditindas ku Firaun itu sabada diutus Nabi Musa kembali kana agamana sesuai saran perintah Allah, maka eta ayeuna Bani Israil terangkat derajatna. Itu terangkat. Sehingga Firaun anu tadina menguasai teh janten ayeuna terbunuh. Wa naj'alahum a'immah nu salajengna kami ngajadikeun ka Bani Israil teh a'immah sebagai panutan pemimpin. Itu janten para nabi, para rasul, sebagian para ulama itu kapungkur mah itu upami hafal Taurat teh wah luar biasa. Model Nabi Uzair kan, Nabi Uzair teh seorang nabi hafal Taurat. Saking ku hafal pinter sebatna ge anak Allah gitu. Enten unggul luar biasa terang hafal kana Taurat. Ayeuna namanya seueur anu hafal kana Quran teh disebutkeun anak Allah. Padahal seueur nu hafal kana Quran. Luar biasa. Itu di zaman ayeuna nya nu hafal Quran. Tapi teu disebutkeun gitu. Kapungkur mah unggulna luar biasa pang hafal Taurat. Ayeuna mah hafal Quran teh disebutkeun anak Allah. Nukatiluna wa naj'alahumul warithin. Jeung kami ngajadikeun ka Bani Israil teh sebagai penerima waris. Tuh, pan Firaun dikarepakeun di Laut Merah, kerajaanana sareng harta bendana teh otomatis milik kaum Bani Israil. Itu nya mata sengsara membawa nikmat. Ketika Firaun mang teu dikehendaki Pak, itu kumuluhur sombong adiku gitu. Itu sabab manehna jadi raja penguasa seueur harta seueur bala. Itu aya maksad anu teu direncanakeun ku makhluk. Aya maksad anu memang eta kehendak Allah. Naon eta maksud? Allah bade masihan anugerah ka Bani Israil ngangkat janten para pemimpin, para pemandu dina agama ka Bani Israil. Oge Allah bade ngawaris ka Bani Israil. Maka ya, silahkeun ayeuna jalmi-jalmi berbuat kedoliman kamunafikan. Tapi Islam bakal jaya gitu. Islam teh bakal ayeuna sukses. Tetapi eta teh dina sabada fase-fase ujian teh ya. Gitu. Ketika Imam Mahdi parantos diangkat sebagai amir, itu upami ayeuna mah presiden, maka Islam bakal berkuasa. Kembali deui kana khilafah ya, memang khilafah diperbincangkeun gitu pada alim. Tidak bakal kadinya deui kajigna. Tapi dinya urang umat Islam teh bakal sukses. Tapi ujianna berat. Langkung berat tibatan Firaun. Sabab Firaun memang itunya
Sadis Pak, sadis Firaun itu sadis. Tapi Dajjal mah sadabina sadis teh ngukurkeun gitu Pak. Sakstina luar biasa. Ari Firaun mah teu sakti gitu. Sekalipun ganu sihir tapi biasa. Ari fitnah anu bakal terjadi mah Dajjal langkung-langkung ti Firaun. Aku menguasai ieu bumi itu luar biasa. Sami salasna mah kisahna mah kitu eta. Jadi tadi kufurkeun, jadi murtadkeun, akhir. Dan kesaktianana jauh berbeda Firaun sareng Dajjal. Bakal terulang. Dan upami urang salamat, kadituna luar biasa. Luar biasa kesuksesan itu paras di depan mata. Dan ujianna berat kecil. Dajjal oge ulah ka alami Rasul manu ngawanti-wanti ulah hoyong pernah nindak sabab pernah teh kufur tau saya ulah mengandung teh ulah dipernahkeun gitu saranna mudah-mudahan meni maot sabada acana Dajjal turun daripada urang udah bakal sukses Islam sabada ujian leuweung urang salamat gitu. Allah berat. Mudah-mudahan ayat hikmah kanggo urang sadayana Allah subhanahu wa ta'ala لا يسلك الخير إلا الله ما شاء الله لا يشرك السوء إلا الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن العزيز الجبار المتكبر الغالب البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق والمرتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع العز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العليم الحليم العزيم الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي الأمين الولي الحميد المبصر البديع المعين المحيي المميت الحي القيوم
وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد
أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله
Bismillahirrahmanirrahim. Qasim. Tilka ayatul kitabil mubin. Nasru alaika min nabai Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha syi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbiru abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum warithin. Shadaqallahu